Woi, Jono, Aisyah kunaon ngalamun bae. Yang ulin ye kema cewek. Tapi masanya Mun ulin kayak masih dini, daek teh sia. atuh aing mah dek bae. Masalahna bisa si Tony di ditu. Pan ieu teh malam cinta. Aisyah karena rawan duaan bae. Nah, kebeneran Aisyah dul. Kade ge, aing kongko ya. Dul, tumben teh jeung si Tony. Si Tony kemana? Emang nek naon cenah si Tony? Jadi kieu dul ya. Aing dek ulin, katen si Dini. Sia manggi Tony teh di jalan. Justru aing ka dia nek jangan si Tony. Aduh, urang kanu si Dini mumpung si Tony naul. Yuk, otw. Ayo, Otw. Ya, sekarang yang bagus ya. Si Tonina mau aja, oi. Hah? Itu Ini serangan bae. kesempatan. Kuma, kata we, Berangkat. ayo. Din, aing menang tuh ulin. Teu meunang ku satu nek ulin mah ulin bae ka dieu. Tumben dia para jomblo alor teuing si Tony. Dek nonton nanyakeun si Tony. Nanyakeun mah nu aya bae termasuk AA sayang. Najis banget kesutup galau. Ini mah serius manggil si Tony teu. Lah, si Odin, beungeut si Tony kos sendal jepit ditanyakeun bae. Mending kos eta kos tutup galon. Sia mun hayang nyaho aing teu kangen ka si Tony. Sia leuwih aja ya. Hah? Pengen ke si Tony. Siapa? Kangen ke si Tony. Jelma cilok mandi. Hideung, hau, aneh nama. Hirup deui. Haju katama kuade halodo. Atuh enggeus nyana. Lah, dipu. Good. Sia sidak ka babaturan sorangan ge ku tega. Aing mah lain tega. Tapi toge. Kok saya bisa kangen sih ke si Tony? Aneh mah. Emang kelebihan si Tony naon sih dibandingkan yang aing? Si Tony mah beda jeung lain, pokoknya mah spesial. Karak spesial. Aing yo kos martabak kamari ngeroyong budak ngadibuteun. Apalagi aing ye. Pas goreng bayawak. Teu nanya. Sebenarnya mah aing ge kangen din sia. Aju sia mah nanyakeun si Tony bae. Ieu din nyeri. Bagus. Aing ngadukung nama Sia jeung Jono Din daripada kesenal jepit. Alah, Aing amun terkieu kos kabayang-bayang beungeut Tony bae. Ingat padamu yang mengingatkan dalam hatiku. Terus aing kita diulin dianggap naon ku sia. Atuh eta ku aing teu dianggap tutup galon. Oh tuh, Aisyah nganggap aing kos gitu mah. Ada, balik.
Ulah poho mun kapan si Tony dia kan aing kangen. Bodoh amat.